Paguneman ngaliwatan HP. Judulna Nampi Telepon ti Nu Teu Wawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, dupi ieu leres sareng Teh Ani? Muhun, dupi ieu saha kitu? Bade aya priyogi naon? Ih, eteh, ieu Ita. Piraku hilap deui. Oh, Ita. Punten, nomorna hilap teu disimpen. Aya naon, Ta? Saur mama, mangdugikeun ka ibi, di bumi bade aya salametan. Salametan naon kitu? Apan Bayu, nembe disepitan. Har, naha teu wawartos sateuacanna. Mun kitu mah pan Teh Ani tiasa ngabantosan meureun. Ah, da teu aya acara nanaon. Mung ieu mah salametan wungkul. Oh, muhun atuh upami kitu mah. Engkin didugikeun. Hatur nuhun nya, Teh. Muhun, sami-sami. Mangga, Teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.